Diriwayatkan oleh Imam An-Nasai dalam kitab Sunannya nomor hadis 1741. An Aus bin Aus qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzakara jumu'ah man ghassala waqtasala wa qadan waqtakara wa ansata wa lam yabdu kana lahu bi kulli khatwatin ka'ajri sanatin siyamuha wa qiyam. Dari Aus bin Aus radhiyallahu anhu berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang sholat Jumat. Man ghasala, barang siapa yang mandi, waqtasala wa qadan, maka mandilah di pagi hari, wabtakaro wa ansata, dan datanglah di awal, dan diamlah. Walam yalbukan lahu bikulli khotwatin kajri sanatin. Janganlah melakukan sesuatu yang sia-sia, maka baginya dari setiap langkahnya diberikan pahala ibadah kajri sanatin, pahala ibadah setahun. Wasyamuha, begitu juga dengan siamnya, puasanya 1 tahun. Dan juga waqiyamuha, dan juga dengan sholat sunatnya 1 tahun. Rahasia. Jadi mandinya harus pagi. Datang ke masjid paling awal, maksudnya sepi kene. Jam 11:30 sudah mulai ramenya, jam 11 kemudian gitu. Jam 11:30 mulai, 11:30, nah gitulah mundur-mundur sejam gitu. Masuk ke masjid. Jangan melakukan hal yang sia-sia. Tiap langkahnya diberikan pahala ibadah 1 tahun. Kalau dari masjid orang kayaknya 100 langkah berarti 100 tahun. Ditambah puasa sunatnya 1 tahun, ditambahkan dengan sholat sunatnya 1 tahun. Jadi rasanya teh mandina pagi. Lain mandina berang-berang. Isuk-isuk kan geus mandi. Niatan niat sunat mandi Jumat. Kedua diriwayatkan oleh Imam Al-Syajari dalam kitab Tatribu Amali Al-Khamisiyah jilid 1 halaman 131 bahwa Nabi Muhammad SAW man soma min rajaba arba'ata ayyamin ufiya minal bala'i kuliha minal judam wal baros wa fitnatil masihid dajjal. Barang siapa orang yang berpuasa dari sebagian bulan Rajab 4 hari, maka akan diangkat darinya minal balaya kuliha, diangkat dari bencana, dari bahaya kuliha, semuanya. Jadi sesa-sesa. Obat. Kalau kita sayang sama orang kita, guru kita, dan kita usahakan bulan Rajab puasa 4 hari, diniatkan agar semua bala diangkat dari diri kita, keluarga kita, guru-guru kita, tetangga kita. Coba kalau sekarang ada 100 orang puasa kayak begitu, kan nyambung per wilayah, minimal kota Bandung aman kan gitu mudah kan. Jadi harus ada yang bekerja, harus ada yang mewakili. Tidak pun semua, jangan, kalaupun tidak bisa dilakukan semua, jangan ditinggalkan semua. Ayo orang lah mengapa dalamnya. Jadi bukan hanya untuk diri kita, untuk minimal untuk kota Bandung, minimal untuk kota Bandung. Wa ujra min adabil qabri, dan akan dibebaskan dari 4 hari. Wa kutiba lahum min sulawjuri oleh al-babi awabin atau wabin, dan pula akan ditetapkan bagi orang yang berpuasa 4 hari dari sebagian bulan Rajab, seperti dia diberikan pahala dari kalangan ahlul albab, yaitu ahli-ahli orang yang ahli taubat. Wa'tiyah kitabuhu biyamini fi awalil abidin, dan dia akan diberikan kitab catatannya dari tangan kanan di dalam barisan pertama ahli ibadah. Maksudnya di sini siapa? Kitabuhu biyamini fi awalil abidin,
Maksudnya orang ahli ibadah itu adalah jajaran para nabi, para rasul, dan para wali. Jadi sasok untuk orang yang mau puasa sunnah 4 hari di bulan Rajab. Gaya sabari sing para nabi, jeung para rasul ibadah orang siga kieu dengan berkah saum sunnah 4 hari di bulan kalau mau. Wah cenah itu hadisnya dhaif antep ke dan hadis sahih tentang masuk surga lah. Diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah dalam kitab musannafnya nomor hadis 10.820. An Asim qala dakhala Abu Aliyah An-Nadri bin Anas ya'udu qala kunna natahaddatsu mundu khamsina sana. Dari Asim berkata, masuklah Abu Aliyah pada An-Nadir bin Anas duduk dan berkata, kami telah menerima hadis sekitar tahun 50 Hijriah. Annahu ma min abdin yamrudu illa qama min maradihi kayyamin walatu ummu. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW bersabda, tidaklah seorang hamba yang sakit kecuali ia berusaha berdiri. Ya, sekali Annahu ma min abdin yamrudu illa qama. Tidaklah seseorang hamba yang sakit illa qama kecuali berusaha untuk berdiri min marodihi dari duduknya, berusaha berdiri dari sakitnya. Kayaumi ulatu umuh, maka pahalanya seperti orang yang baru dilahirkan dari ibunya kembali. Nyabri orang yang sholat berusaha untuk berdiri, bukan sholat berdiri, bukan berusaha. Jadi usahanya saja sudah Allah berikan pahala seperti bayi yang baru dilahirkan. Komo lawan bari tiasa ngadeg mah dina kayang tedamangna bersih berusaha tajan dama wakuna kata hadasu mundu khamsina sana. Dan juga kami mesti menerima hadis pada tahun yang sama. Annahuma min abdin yang meradu, dan sesungguhnya di mana seorang hamba yang sakit illa qalallahu likate bayihi Oktoba li abdi makana ya'malu fi sihati. Tidaklah seorang hamba yang sakit kecuali Allah berfirman kepada malaikat penulis amal, Oktoba li abdi, tuliskan untuk hambaku makana sebagaimana ia malu apa-apa yang dikerjakan di sihati ketika dia sedang sehatnya. Makanya untung orang yang sehat mau ibadah ditulis waktu sehatnya, padahal sakit. Sudah sakit, hese sholat, wirid hese, segala hesenya. Tapi karena kesehatan rajin, sholat berjemaah, wiridan, maca Quran. Jadi pas sakit ditulis seperti sakit, ditulis kesehatan. Ini kelebihan orang yang mau kerja keras ketika sehatnya untuk beribadah. Kabayang orang yang sakit akan dituliskan ibadahnya ketika sehatnya. Anu sok dugem ditulis, sok kadugem padahal ini kadugem tinggal ya. Anu sok lacur ditulis sok lacur padahal ini kalacur. Dakeur sehat sok kalacur. Nu sok judi padahal keur geuring ditulis apa nama siga keur judi. Ngeri. Jadi pergunakanlah waktu sebaik mungkin. Da urang teh moal sehat salamina, aya waktu tedamangna. Jadi lamun urang teu damang, keur ayeuna persehatna urang rajin ibadah, alhamdulillah. Oh Gusti. Punyahnya Kanjeng Nabi, abi jadi umatna, gering nage ditulis bersehatna raos teu urang jadi umat Kanjeng Nabi. Anu keur sehatna tukang ngomongkeun batur, ngagorengeun batur keur geringna ditulis siga keur sehatna hati-hati. Nah itu bentuk-bentuk dosa anu kurang anggap sepele.
Begituna ngaji mah teh kenging liren sok terang sok kasare ngaji aya seeutik ti abdi nu kahartos karena aya ti guru nu sanesna kahartos karena kumpul-kumpulkeun pun naon jami-jami soleh gaduh pangkata mustahid mutlak mustakir. Contoh Imam Abu Hanifah guru ngajina 1200, Imam Malik bin Anas 800, Imam Syafi'i 600, Imam Ahmad bin Hanbal 300. Pantas jadi pangkatnya mustahid mutlak mustahil. Kulantaran apa ilmu Allah mah disimpen diseueur kakasih nah. Jadi lamun urang gaduh guru 10 20 kan dihandeung baru entong pernah ngaraoskeun ilmu nutus aya di urang atau cekar. Ilmu yang diterima oleh kita sebetulnya masih banyak yang belum kita terima. Oke kan tiru hadis. Padahal dina kitabna sakieu kanalna anu diambil. Karek tiru kopi di bawah. Masa lagi geus capek. Rencana tadi bade ngebahas bab Rajab kan teka buru abdi diteni capek bisa angkel sing minggu hari kurang bahas Rajab. Jadi minggu pagi orang ngebahas tentang hadis-hadis Rajab rada panjang bener rada teknologinya gimana. Jadi nu aya orang cana orang baca sapertos keutamaan puasa dari hari pertama sampai hari terakhir orang bahas gitu. Jadi sadar lagi ayat keutamaan yang minimal bulan Rajab untung dugikeun ka polos teuing teh saum lebaran. Da soalna pahala lagi istimewa ya Allah. Kawin apa tindakan geus kitu. Kok kono 5 kan sampai tamat 30 mah. Gitu. Lagi orang bahas cara ilmu hadis tentang perbedaan para ulama. Ini menyikapi hadis-hadis tentang Rajab. Kayak apa tentang Sa'ban ya itu orang bahas sedikit insyaallah. Kalau orang jangan pada intinya sekali deui ilmu fikih ilmu hadis kanggo abdi pribadi mah jawabanna kitu-kitu keneh seueur pisan anu dibahas dina Quran seueur pisan anu dibahas dina hadis. Bahkan Quran asami hadis asami opat imam mazhab biasa benten dina hiji hadis dina hiji ayat saking Al-Quran sareng hadis kagaduhan mukjizat sareng karamah jadi weh muncul perbedaan pendapat di para ulama-ulama mustahid pada jemaah yang guru ieu kitabna laras tong diadukeun guru ieu kieu laraskeun tos yang sebenarnya kabeh lamun dilaraskeun jadi orang mana saya terasa berurangnya teu aya silih tah ulama kapungkur mah paham kulantaran satos kanjeng Nabi teh sahabat teh tabiin masalah makin ageng maka seulah istiar-istiar muncul kamu ngajawab berbagai permasalahan aya di masyarakat. Jadi saya paham bahwa namanya ilmu fikih namina ilmu hadis 80 sampai ke 85% hasil ijtihad, 5% bersih murni kenging kanjeng Nabi. Coba ya agama Islam pinuh ku ijtihad mata tongsok para saya persak mangga teu mate sakti karena mun hayang apal ilmuna oke orang bahas tentang cara ngaluarkeun hadis kumaha istinbat hukum kumaha nya kan kitu tadi abdi ngobrol sedatnya sajancang dina bab fikih pulasara jenazah pinuh ku istilah insyaallah saya orang bahas teks kedikan di orang mah beda seperti kerwasan di orang banyak bahasa ini mah cenah baperan kan gitu nya sok di orang mun aya istri anu ngantunkeun jarang ku carogena diibakan atapi carogena ayeuna anu maot jarang diibakan ku istrina nya sadayana ku DKM we terus sok kanjeng Nabi pas ngantunkeun memang aya khutbah ayat di jenazah di kuburan teu aya
anu wantun bari ceramah di panggilan mayat Kanjeng Nabi, di panggilan keluar Kanjeng Nabi, mana ada sahabat nu wantun istri hadeui kantong khutbah sore 4 madzhab teh dari zaman Nabi na khutbah mah mung saukur dina salat Jumat sareng salat Idul Adha sareng Idul Fitri. Jantan lamun maot niatna khutbah, niatna wejangan saran tuh diakalan deui we istihad deui ulama teh. Itu oke di makam. Mana aya di makam Kanjeng Nabi aya sahabat anu wantun masih talqin kuburan banyak rahmatan lil alamin ditalqin. Da talqin mah jang umatna ternyata 4 madzhab hadisna aya panjang hadisna sadayana imam 4 madzhab sadayana nganggo talqin kuburan sadayana sanes sahih mutawatir. Jadi urang teh sebenarnya jadi lamun aya jalmi anu alim ditalqin nya duka teuing teh umat Nabi nu mana teh apa urang alim ditalqin mah ahli sakieu nganda urang mah hoyong ditalqin sapatos kesok orang sok adamal bantalannya dina taneuh kata imam 4 madzhab nganggo sadayana. Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal eta 7 kali 7 kebulan taneuh diaskeun 7 surat Al-Qadar tina kebulanana. Upami enak Imam Abu Hanifah masuk Imam Malik bin Anas 3 kebulan diaskeunana aya 3 kali aya 7 kali hiji kaul simperin anggalna terus kaul mah dilebatkeun karena kain kafan dina dadana pasti bebas kubur. Jadi teu aya nu teu nganggo marke jimat Imam 4 madzhab maka kalau aya nu alim berarti mudah-mudahan anjeunna tos gaduh anti siksa kubur segitu pusing-pusing deui ya si bakalan ku Kanjeng Nabi sakitu asihna gitu. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim nya ada jaga mano iman atau iman apa wajib terpercaya. Jadi jangan iman itu kamawat Nabi sadayana di bakalan Kanjeng Nabi sabeun kamawat kumacarana teu disiksa kubur teu disiksa kubur tos aya tinggal witan kena jalma teu damang can maot amalanna teh geus pinuh disolatkeun ditanduna dongkap ka kuburanana tong langsung digebruskeun ada urang mah urah tenang. Jadi lamun dina madzhab Imam Abu Hanifah mah jadi kasebutna teh salah satu hak yang paling istimewa dari orang hidup untuk orang yang meninggal dunia kalimat istimewa. Nah nyata ya bentane di kebulan teh ya didoakeun tawakal rusuhan daima keluarga urang ieu mah. Nah, ibu urang, bapak urang, kakak urang, guru urang, asing betah asing raos doakeun. Emot kana jadi jasana. Beres, dipun lungsurkeun dina mastakana sadaya lungsurkeun dina mastakana diaoskeun Al-Fatihah. Tur Kanjeng Nabi teh dina sampena diaoskeun 2 atau 3 ayat terakhir surat Al-Baqarah nyata lillahi ma fis samawati wal ardh. Terus beres 6 ayat lungsur ke bantalan terus ayat beres rapi miringkeun talqin geus moal ditanya ku malaikat faedana talqin kubur teh lamun teu ditanya ku malaikat nya geus aman geus mangsa aya bantalan deui ditalqin ongko bahkan tina sapel keterangan mah lamun di bakalan ayeuna ku doa al-faqor dilebatkeun kana kafana aman deui dilapis-lapis we doa dul faqor anu apa kita jimat dul faqor tegar perang kanjeng Nabi teh tasbih jadi dul faqor tasbih insyaallah kita payalah ya kan orang ngantunkeun teh nya ka keluarga orang nitip kitu karena bacaan surat Al-Faqor lebatkeun karena kain kafan ya apik-apik gitu. Jadi orang ninggalkeun mayat teh henteu sebit bunga nah bunga bebas siksa kubur man
banyak orang yang sedih tak kudu bunga we terus garu anti ti kanjeng Nabi pasian sadaya sunahna dina madzhab Syafi'i mah ngatamkeun Al-Qur'an dina dinten eta ngareugregan jenazah kulantaran deg-deganana da teh paling deg-degan dinten eta teh tidak bisa ngomong mah geus cenah tong barali geus di dieu cenah seputing mah gitu perlu menyentena gitu maka mau di pasantren mah sok ngadamel tena laras memangnya sahabat kapungkur pas Nabi Muhammad ngaturkeun yang terang sabaralamin endahna 10 dinten ngarumpul di makam kanjeng Nabi sing ulang-ulang Majnun siga jama gelo bingung terang kanjeng Nabi ulang-ulang udah tua udah ngaleutnya kabayang gitu sedihna eta di tempat yang malang mencerong eta makamna di Cepengan nanti gitu sedih terkena tembok dibobol dipaukan tadi nanya ku sahabat barau gitu karena kamu melebatkan karena wadah sama beri angkat teh diusapan heula nyarios jadi seolah kanjeng Nabi diusapan heula tadi makam kanjeng Nabi teh diciuman sampai berangkat di bolongan tembokan deui bolongan deui kadalan deui make ontam ke taraje ngajereng anger di paraokan namina tabaru wajib wal ansor cinta begitu pada sebagian musyrik orang itu bisa cinta mau kalimat musyrik cinta abadi saja gitu toplesan menurang angot toples mulai di assalamualaikum ya Rasulullah kemudian Rasulullah pada kemana pada dakwah pada dakwah ngobrol jeung tanu tah sahabat tapi gitu cinta namanya ya atas Allah nyipatan radhiyallahu anhum wa radu radhiyallahu anhum Allah ridho heula karajengna itu adina malik dipuji kata Allah begitu perjuangan jadi para sahabat antos kakenaan kalimat radhiyallahu anhum ku Allah terus diampura dosa-dosa kesah surga sadaya ya baiklah ngakeun mudah-mudahan aya manfaat berkah orang sadayana ulah hilap nya dina salat-salatna nyuakeun oge wargi urang bangsa urang supados ieu panyawa teh teras diangkat ku Allah teras urang biasa menjalani kehidupan dengan normal kembali dan urang tutup doa deui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim barik ala nabiyil karim wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina fi man hadait wa fi man tawallana wa tawallana wa lain wa barik lana fi ma atait wa qina bi rahmat ya ma qadait fa innaka taqi wa la yubdu wa inna wa la yadilu ma wa la yahizu man adait tabaraka rabbana wa ta'ala astagfirullah la marham ummata sallallahu la mastur sallallahu la mastur ummata sallallahu la asrih ummata sallallahu Allah mazbur ummata sayyidina Muhammad mazbur ummata Allahumma raham ummata sayyidina marham ummata minal awwalin wal akhir. Syaril Fatihah.